Bisa cicing teu? Bisa teh cicing di dinya. Siap, siap, Pak. Siap. Astagfirullahaladzim. Ieu geus rek beres ye lagu teh. Teu beres deui, ganti ya. Laguna tuh. Mana mah anger gitu. Abi? Mana anger gitu. Oke. Mana gitu. Ah, hakok. Tes lah, tes lah. Tes lah. Ayo. Hambrr. Ah, hakok. Mung tong deket-deketin nyebrot atuh Ji. Hakok. Ah. Hambrr hakok. Ah. Ah. Eta biwirna. Kang ningali biwi atuh. Bae lah wiwi oge. Ayo. Lagu iya lagu lagu zaman bareto. Bareto. Kacida piraku resiko keur batur sapoe sumpung. Ampung. Kacida piraku sapoe. Kunaon siapa Bon? Basuh pipi urang lamokot. Geus dahar naon ari aki atuh. Eksos, eksos. Menang jeung Hiji eksos. Ulah ka dieu atuh muncrat karunya. Ka ditu. Ka ditu cicing di dinya akina. Cicing tong tong. Hayang puas kana beungeut abi hambur hakok hambur hakok. Hambrr hakok. Bum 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 bum. Geus teu kudu nyanyi, sok we terus ge. Apa nanti yang Itu tinggal situ, jangan melotot ting neangan naon coba. Wah, awas, awas ieu. Saha ieu? Saha ieu? Saha maneh? Bahaya ieu, bahaya ieu. Ah, kasupa. Saha ieu? Teu nyaho ka aing. Saha? Wah, Pangandaran daratang karuhuna aduh. Karuhun. Aing ieu. Oh. Eta leungeunna Ji. Dewi Laut. Sia teh aki-aki. Nah jadi Dewi. Nah sia jadi Dewi. Nah jadi Dewi. Teu nalipak maneh. Di mana ya Dewi sia teh kumisan carang kitu? Kapan jerona? Oh, Oh, tapi leungeun kieu. lain kitu. Lain jerona urang nyaho Dewi mah pamajikan maneh sia. Sia dicarekan pek teu disebut-sebut di panggung. Eh mentong beja-beja eta mah. Dewi Laut. Oh, kasurupan deui. Nah, asup Hang. deui. Cai hang. Cai hang ya. Saha ieu teh saha? Saha ieu? Cing karunya kana kurungan. Ieu buyutna Ibu Citra. Buyutna. Buyut uyut, menarik uyut. Buyut mah nu leutik. Anakna. Incuna. Hayang Hayang naon cing di dinya? Hayang beuleum layur. Beuleum layur di mana? Aya weuh. Manya aya kasurupan minta beuleum layur. Bade sareng sanguna uyut. Hampura heh. Sambelna kade tolenjeng tolenjeng uyut. Da banding keur teu usum ayeuna mah. Teu usum. Heeh. Naon pun aya? Nu lain we, nu lain. Cuwe we, cuwe, cuwe. Rica-rica gurita. Mung liat. Udang, arek udang. Alergi. Kepiting bade kepiting. Sarua alergi. Ya, mun teu kieu. Abdi gaduh lauk betok, bade. Mung. Naha? Bau hanyir. Kabeh ge lauk bau hanyir. Ieu mah hangru, bade. Buru. Oh, bade apa? Bade cai. Hayang inum meureun. Naon eh? Kan cai. Jong eueut. Bae lah cai. Ai nu kasurupan mah Kunaon, Ji? biasana pamenta naon wae. Oh, nya. Dibere we. Kudu dilaku. Bising aya nanaon. Bener, bener sih, bener bisi aya kumaha. Lamun misalkeun aya ke ka urang ge jadi cilaka kumaha. Amit-amit cabang bayi. Oh, geus. Kunaon ki? Digayem sia menginum ge. Peda hipu cenah cai teh hipu cenah. Digayem sia mah. Mung penguh tulangan. Oh, oke. Hayang. Hayang naon? Hayang naon deui? Hayang timel. Ah, ai sia nu aneh-aneh wae atuh da eueuh. Nu aya we di dieu. Eueuh. Naon nu aya? Hayang naon deui? Nah, timel. Aya timel, ah, aya timel hang. Cai deui lah, cai. Oh. Nya. Timelna teh can sumping, cai we heula. Heeh. Tah kitu pon. Oh. Da ari nu kasurupan mah. Nuhun untung dibejaan ku haji, lamun teu kitu Nya. mah urang. Hayang. Hayang naon deui? Hayang ki. Pusing aing mah da di wawalan wae cai. Hayo tuh sok rek nyanyi naon? Sok, bener atuh. Hah? Nu bener nyanyina, lamun moal urang rek nyanyi. Sok. Geus we, Kang Haji we. Mana MC na atuh? Oh, sebagai MC. Di dieu. Absen. Tapi bahasa Inggris, ladies and gentlemen, I want to thank to you, please welcome. Yeah. Gitu, bahasa Inggris. Ladies and gentlemen. Hah? Ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen. Ya, nu geulis. Anak gadis makan permen. Nah, mau kan semen. Mau kan semen? Itu lain bangsat. Oke. Ah, sudah bisa. You can speak English? Yes, you said, well, said, Suli. Suli. As the song of Kan ieu kesurupan deui eta ngemsean eta. Kumaha ieu teh? Nu bener atuh. Bahasa Inggris, pan. Oh, bahasa Inggris swing swing gitu. Ah, nu penting teu kaharti. Oh, bahasa Inggris teu kaharti ya. Ku bahasa Sunda we nya. Oh, boleh. Kangge ka wargi-wargi sadaya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sampurasun. Rampes. Sateuacanna sim kuring nada dihapunten teh pisan. Kan siap Ieu mah nyuhunkeun widi ieu mah. Siga pidato kades. Aa Sule ieu teh. Kira mana siga pidato kades kitu mana mah MC teh? Nyangakeun lagu bade di karupingkeun. Alhamdulillah nyuhunkeun kariodoanana nya. Siga sosialisasi sia mah. Mana mah siga sosialisasi. Sopan. Pak. Ada Teu kitu MC mah hang, bere nyaho hang. Kudu tegas. Tingali contohna ki. Baik, hadirin yang berbahagia semut artis kita dari Jawa Barat. Yang Tah. Iya sarwana sia mah. Atuh sia mah karawokan mae. Apa orang terkesima mana mah. Baiklah hadirin. Oh, iya, iya. Kan itu nang kecebrek teu balek sia mah. Baik. Hadirin yang berbahagia, kita sambut artis kita dari Jawa Barat. Inilah dia. Sule. Habis itu Ang. Minimal aya eho atuh saeutik. Sule, le, le gitu tah. Sule. Artis gede aku kudu wuh. Mana wibawaan. Singkatan. Aduh. Baik, hadirin yang berbahagia. Marilah kita sambut. Sambut, sambut, sambut. Marilah kita sama-sama tampiling, tampilkan. Tampilkan. Inilah dia artis kita yang sudah terkenal. Sebutkeun ngaranna. Sebutkeun ngaranna. Ente kudu ngilu, maneh mah. Maksudna sebutkeun ngaran urang, maneh mah teu kudu ngilu. Oh. Baiklah, hadirin yang berbahagia, kita sambut artis kita dari Jawa Barat. Inilah dia. Ngaranna, ngaran. Ngaranna. Lain kitu goblok. Sia teh aing geus sabar tadi. Sabar, Ji. Nah, dia berengkol. Nah. Mana bawang bodasna? Merengkol hungkul. Ini baneng ada mau mie tek-tek. Mie tek-tek. Baiklah. Inilah dia. Aduh. Ieu hiji-hijina maneh nu bisa nyelamatin urang. Ieu dua nana teu baralek. Tenang, serahkeun ka urang. Tong adigung sia teh kari kita sakitu ge. Biar. Oke, selamat malam semuanya. Biar tidak mengkolong tingkana waktu, langsung saja kita tampilkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, mimitian deui. Assalamualaikum lah mimiti atuh. Oh gitu. Mimiti assalamualaikum terakhirna inilah dia juri kuris. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daramang ibu. Siap digoyang ibu. Langsung saja. Teu hayang ting digoyang ku sia. Hah? Sebenarnya. Baiklah, kita tampilkan. Inilah dia Sule. Itu eta Ngemsian sorangan. Ngemsian. Aing sorangan ah teuing ah. Apa kabar semuanya? Baik. Pangandaran. Apakah badan kalian ararasin? Asin alhamdulillah. Sama roti, sama roti. Ikan asin enak sekali di Pangandaran ini ya. Saya tadi ke Batu Hiu dan saya tidak menemukan batu tapi menemukan hiu di sana. Alhamdulillah Pangandaran ini adalah sebuah wisata yang cukup luar biasa. Tadi saya subuh kan itu mayar 80.000. Alhamdulillah murah pisan karena opatan. Oke, demikian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi Nyanyi, wabarakatuh. nyanyi, nyanyi. Sanes bade nyanyi. Pak, nyanyi, Pak. Urang yang kampanye, yang kampanye. Ya. Kampanye naon? Subuh ke atas. Heeh, benar. Oke, Ibu sehat semuanya. Saya yakin kalian sehat karena kalian ada di sini. Kalau sakit kalian diimpus di rumah sakit. Saya yakin itu, ya. Oke. Saya akan berbicara sedikit untuk para laki-laki yang ada di sini. Orang-orang bilang bahwa saya, Kang Sulian teu kawin deui. Tong ngomong gitu. Karena saya duda mempertahankan kedudaan presiden dan juga gubernur. Presiden duda, gubernur duda, maknya rakyat nanti duda. Untuk itu, mari orang Pangandaran, ayo kita duda semua. Ulah sete, mana nu ke rumah tangga kumaha? Nya meh ieu sauyunan gitu. Nya ulah. Oh, Mana gitu oge. Meh aya batur. Bertahan ku. Hayang jadi duda. Bener? Sukanya jadi staf ahli.